penyebatan hiji-hiji nih. Mung tah khusus panginten ka kersana pun lanjut di dia sahabul be kersana al-mukarram akan didin segenap keluarga besar anu tekinten ku pribados terhilap aparatur pemerintah dikawai Bapak RT, Bapak RW, ayah Bapak RW, Bapak Lurah, ayah Bapak Lurah. Alhamdulillah, luar biasa, alhamdulillah. Ya hadirin, ayana urang lajengkeun kana acara tablik akbar anu bade diisiku dai sejuta pesona, yaitu Cecep Saiful Mila alias Ustad Uce. Selamat mendengarkan. Sallallahu la ilaha illallah Nur Muhammad ari cahayana Kanjeng Nabi Muhammad la ilaha illallah eta kalimah la ilaha illallah. Jadi ketika Uci mengucapkan la ilaha illallah hiji nguatan tauhid harus di Allah, kadua ngayakinkeun bahwa utusan urang Nabi urang teh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasbiyallah bi jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Ya sudah, kok kena hasbiyallah bi jalallah ma fi Allah, saya yakin nurnya Nabi Muhammad itu berada dalam kalimat la ilaha illallah. Maka oke, makin nyisir teh ganti asal ngomongkeun batur aya mah la ilaha illallah. Keur nyisir teh sok nyarekan pamajikan anu salaki aya mah la ilaha illallah. Eta keur nyisir kebalik salaki teh baru teu ribut cenah aya di pamajikan teh eta baju geus basuh di basuh deui, eta baju geus kotor-kotor deui, eta celana salembang geus bau bau deui. Hayo aing nyisir. Dan di ayat nama ku la ilaha illallah la ilaha illallah. Bade gitu bade kerinyamu kermisikan berang berginahun kita tadi la ilaha illallah la ilaha illallah. Kapangiun ku anak bangusin atau awewe mama menyiasa ginahun gini kan yuma mangga uneng mangga bebarengan la ilaha illallah udah gitu bangun joget la. Ketemuan kesalaki ucu salaki ucu tiga yang iluan ketemuan kusiwin kata jelma kata keluarga keluarga edan selamat sari mabarik sakit kita simpuri mudah-mudahan ayah manfaat kalau kena kalau orang selayana kita lanjutkan ke sana ke orang selayana Kiai Haji Raden Hariri di Cigondewah. Mudah-mudahan beliau sepindah ipat-ipatan ayat dan kelancaran. Amin ya Allah ya Robbal. Amin ya Allah ya Robbal. Hari ini ojek gadi ojek bisa menghadiri air di lumayan dari ojek. Pada mobil cekat ini cekat kita sekali. Pada kang diri mayah lain mobil dan menanti mudik air dan babi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sorban leungit ke mana ya?